Hadirin rahimakumullah, urang neraskeun kana hanca masih kene nyarioskeun syaratna kanggo ngaraih gelar muttaqin. Kalintang hoyongna urang sadayana kalebetkeun jami-jami anu takwa. Dina hartos jama anu takwa ka Allah bakal dipaparin kasayan anu saseueur-seueurna ku Allah baik di dunia atanapi di akhirat. Ya. Kanggo proses urusan dunia, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sajama anu takwa ka Allah maka Allah bakal maparin jalan kaluar tina setiap kasulitanana. Janten upami ditinggal kadinya, benten nak jalma anu takwa sareng anu teu takwa teh sanes anu takwa teu dipaparin kasulitan. Namun keur jami-jami takwa dina nalika dipaparin kasulitan, Allah maparin jalan keluar. Tak gitu. Dina kusabab kasulitan anak ayah solusi, maka seakan-akan tidak ada kasulit. Tak gitu, Pak. Ari jalmi nutu takwa, dibere problem ku Allah, bari jeng teu dibere jalan keluarna. Tong bujang-bujang seueur hiji masalah ngan teu tamat-tamat nyiksa eta teh nya. Ijami anu takwa mah yaj'al lahu makhraja, isuk-isuk aya masalah beurang kelar. Lohor aya masalah asar beres tak kitu nya, selalu diberi jalan keluar. Nah di dieu pikeun ngaraih darajat muttaqin, kimusonib ngajelaskeun rifkun daimun ma'ahu rohmun hadirun. Wayahna saupami hoyong ngengingkeun kana gelar muttaqin, hoyong kalebet jama anu takwa sing rintih anu langgeng. Ari urang mah insyaallah panginten paham bahwa guru rintihnya ngandukan baru dak ayana moal apalin rintih dah ya. Gitu, antare, rintih, paling ge naon mun bahasa ayeuna mah nya rintihna. Jadi dina sadaya pada melante aya rintih teh maksudna nyase atulah, nyase tara garudas garidus atuh gitu, rintih ya. Ma'ahu rohmun hadirun, sarta dina eta rintih teh aya kanyaah anu hadir. Biasana rintih teh ya, jadi tara geunleung atuhnya mun ayana naon teh. Beda jeung jalma ayeuna mah geunleung heula beres cantang tu. Ai kolot baheula mah jempling we ayana naon teh. Aya kaleungitan tara waka ngobrol ka jalma, langsung ngangkat panangan. Allahumma ajirni fi musibati wakhluq li khairan minha. Urang mah encan bebeja ka Allah, bebeja heula ka jalma, gandeng heula ka batur, geus gandeng tata salat kakara ingat kakare Gusti, mudah-mudahan ngagantian jeung ngagantian mah ditu menta jadi ganjaran nya. Nah di dieu nu disebatkeun kanyaah anu hadir ya. Lamun ditinggal salangkung nu disebatkeun kanyaah teh sok dihartikeun pamasihan. Padahal sanes eta teh. Ya. Abdi mah teu bisa nyaah, da teu bisa mere, gitu kan? Jadi mikanyaah teh berarti barang bere. Sanes eta teh kade. Ya. Jeung dina barang berena oge sok dileutikeun hartina, diartikeun kana materi, padahal mah teu eta unggul pamasihan. Ya. Saperti kamari aya nu bageur ku dahareun tapi koret ku pangampura lebaran kan. Aya nu kitu. Aya, dahareun mah dianteurkeun ngan pangampura teu dibikeun. Ya.
aya aya oge anu bageur ku dahareun bageur ku pangapura. Aya nu teu bisa mere ngan mukakeun hate salega-legana. Rek nu menta, rek nu teu menta, muslimin muslimat Gusti ku abdi di hampura. Kitu. Hadirin rahimakumullah. Ngeunaan masalah kanyaah. Ya. Nu disebatkeun ayeuna kanyaah. Mangkaning numutkeun sapalih katerangan mah saurna paguru di akhir zaman mah kanyaah nu aya dina hate jamaah rek dicabut ku Allah. Oh. Da urang ge jeung pamajikan lamun eueuh rasanya ah mah teuing jiga kumaha da kaijid mah loba enten teh. Ya, kageuleuh loba gitu jeung tatangga loba lin. Loba nya aya lah teu loba. Ngan alhamdulillah Allah nyimpen dina manah urang sifat kanyaah karunya nyaah. Leres teh. Da indung urang ge cantang tuh pancep daekeun ngurus urang mun ku Allah teu diteuneunan kanyaah. Ngan kumargi Allah nyimpen kanyaah dina manah nu janten ibu sahingga ibu ceuk paripaosna kajeun henteu amtuang ngabelaan putra karena aya nyaah eta. Teuing eta mah kolot baheul ai kolot ayeuna dukanya gitu. Ya kolot ayeuna mah pada kaganggu budak ge sok ngadat ban ayeuna mah gitu. Kolot baheula mah tara gitu. Ya. Nah. Di dieu ya. Anu katampi ti Sayyidina Umar ti dituna ti Gusti Rasul. Innallaha ta'ala la yurham man la yarham. Hiji. Allah moal mikanyaah ka jalma nu taranyaah. Jadi lamun misalna urang ngarep-ngarep kanyaah Allah saleresna taros heula geus sejauh mana urang mikanyaah ka batur. Ka batur. Kunaonnya Allah teh teu nyaaheun meureun ka urang. Tara sadar ari urang nyaah teu ka batur. Ya. Dan usok ayat dina emutan jalmi mah biasana lain nanya diri geus nepi ka mana mikanya ah batur. Nusok ayat mah ngabsen kanya ah batur ka u. Oh. Komo keur gering mah teh kacida ingetna teh si ieu teh nyaah. Si ieu mah pikacuaeun inget keur gering mah eta teh. Nu keur cager tara inget geuleuh. Tah ieu nu nyaah mah ka abdi teh. Ya, gitu. Jadi ulah waka ayeuna nanya kunaon Allah teu nyaah lamun naros teh mah. Anu kedah ditaros mah geus nepi ka mana urang mikanya ah ka muslimin muslim muslimat. Ya. Ieu teh salah sawiosna sipatan Gusti Rasul ieu teh. Ya, nyaah Gusti Rasul. Tos teu kedah dicarioskeun da urang ya tos araremut. Ya. Tiwangkid anjeuna nuju jumeneng dugi ka di saat-saat akhir bade ngantun kan anu diwasiatkeun teh umati. Ya. Walau alam urang mah eta kata tangga atana pi kabaraya nya. Nu diwasiatkeun duka bade naon tah ku urang. Ya. Anu saterasna kanyaah anu hadir teh. Ya. Di dieu disebatkeun wala yughfaru man la yaghfiru. Moal meunang pangampura jalma nu tara ngaham hampura. Ai di hampura ku batur mah hoyong kacida ngan ngahampura batur hoream kaci. Cen da badah tas lebaran ieu mah dicaritakeun teh. Ya. Oma cenanya abdi hampura heu jeung si eta mah bener ngan ieu palebah jeung nu hiji ieu nu teu panggih jeung teu menta hampura waeang urang mah ngampurana ge ya. Tak ieu teh pa dibuktoskeun dina dawaman urang sabada salat fardu minimal Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minin al ahya'i asa kalangkung. Gening ungut, oh semarukan asok dibaca pada ungut buru-burunya. Asok kalangkung, oh sok kalangkung wah.
Eta teh kanyaah jang kadenya. Gitu. Kanyaah. Lain ngahuleng kumaha abdi carana ieu mulang tarima kasih emang anu-anu bageut da teh. Teu berarti gitu mah. Mending doakeun we Gusti, mudah-mudahan si emang anu seueur kasayanana ka abdi mun teh magaduh dosa, muga Gusti ngahampura doakeun ku urang. Ya. Da teu apaleun anu didoakeunana. Beda jeung bisa ayeuna mulang deui ku barang akeun bae. Teu nanaon batur teu apa urang nyeun kahadean oge jaga di yaumil akhir. Di hadapan Allah bakal dinyatakeun ke ku Allah. Ta ieu jama nu bageur ka anjeun, ta ieu jama nu teu bageur, engke maka pendah. Hayu di dunya mah sok naon istilahna mah saliru ku pupulasan. Nya, anu jiga nya ah padahal jerona teu nya, teu nya ah. Anu jiga teu nya ah padahal eta pangnya ah. Nya urang mah sok katipu wae nya. Kitu. Kade urang hoyong kenging pangampura ti Allah wayahna taros heula diri urang osok tara urang ngahampura batur timimiti sekup nupang alitna nya nyaeta kulua keluar keluarga osok tara urang ngahampura yeuh ka anak osok tara urang ngahampura kana kasalan pamajikan naon margina hal sapele pacet eneng teh nya buat ting anu ngajadikeun sabab mane teu datang ijabahna doa urang teh aya hate keuheul ka kulawarga ka ade anu jauh diingat-ingat anu deket dipopoho heueuh da maneh teh salah kalakuan teh tapi sok sanajan salah dan niatna mah alus keun bae Gusti abdi ngahan Gusti hampura kasalahan bojo abdi. Taledor sote ibadah balas riweuh ngurus anak abdi manehna teh. Oh, sok pangistighfar geus. Tara paling carekan. Istighfaran eta teh kuura. Sok pameureun teu kaduga ayeuna wiridan ba'da salat teh naon rek ngahuapan budak, erek nyalinan budak di antawisna kitu nya. Itu di antawisna. Tah wayahna suhunkeun pangampura ka Allah jeung hate urang ge bukakeun sing seueur ngahampura ka batur dek anu menta hampura dek nu teu menta hampura bukakeun pangampura naon sababna karana urang hoyong kenging pangampura Allah anu satrasna wala yatubu ala man la yatubu jeung moal narima tobat ka jalma anu tara tobat Allah. Ai pangampura Allah hayang ari tobat ta. Cik lamun kira-kira ayeuna dina urusan duniawi hayang beunghar ka sabtara logika henteu. Ngimpi cenah eta mah bener. Teu maneh teh euy sare wae. Keun. Dari kahayang mah abdi ge jadi jalma benar ai kasab henteu memang kasab teu napakan ngan batur mah kasab dijadikeun doa dijadikeun ibadah nya keun ngalengkahkeun sampean bismillahi tawakkaltu ala la haula wala quwata illa nah kitu ya. Hadirin rahimakumullah anu satrasna urusan kanyaah ya. Para sahabat kantos ngadawuhkeun Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Saupami dibalikeun anu bakal dipikanyaah ku Allah teh nyaeta jalmi-jalmi anu ngagaduhan sifatnya ah kabatur. Ya. Kada da kanyaah teh seueur, Pak, mun kudu dipapai mah aya nyaah ka diri nyali. Aya anu nyaah ayeuna kana jasad teu nyaah kana ruh aya jalmi teh mana nyaah kana jasad jasad mah gering diubar-aber raheut diubaran tapi hate ayeuna ngacapruk teu pernah diubaran aya nu nyaah sabatas duniawi teu nyaah ukhro beuteung lapar mah gura-giru neangan eusina kumaha cara bila perlu nganyuk tapi amal jang akhirat teu dilakonan teu ngarasa dosa eta teu nyaah kana diri jang di akhir jadi akhirat itu nyaah ka diri kan
Simnyaah kadiri tong wakam nikahnya ah batur. Diri rek diri nu mana nu dipikanya ah ku urang jing sok. Ya. Seperti urang pan ari ngalus-ngalus beungeut menjadi idola sadayana lin. Kotor meusan diubaran, ya diwasu. Ya, aya ayeuna noda seutik dihilangkeun. Coba kana mana sejauh mana perhatian urang. Innallaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajzamikum walakinallaha yanduru ila qulubikum. Allah teu ningali lahiriahna urang wungkul henteu. Sarebu jama' nyebutkeun urang jama' alus tapi hate urang ayeuna teu alus. Allah ningali kana mana urang kana. Ya. Nah keuna urusanna teh mah urusan urang, nu penting mah bibir we urang mah kabatur bener. Atuh munafik eta mah. Ya. Jama munafik itu. Nah, Allah bakal mikanya ah teh ka jama-jama nu ngabogaan sifatnya ah. Ya, teh cenah abdi ge nya ah, kabatur teh mun boga nya ah mi. Nya ah eta lieu. Mun boga nya ah mikeun bener. Ya, lamun ayeuna batur butuh ku pitulung nya ah urang ge nya ah kana tanaga tara hayang nulu. Lain kitu eta mah nya gitu. Awas sing emut di dieu saur para sahabat ar-rahimuna yarhamuhumur rahman nu bakal meunang kanya ah ti zat anu kasipatan ku sifat ar-rahman nyaeta jami-jami anu ngagaduhan sifat ar-rahimun ya pabeulit ba eta teh kitu pabeulit ya disebut pabeulit teh maksudna naon nya pan ar-rahimuna anu nyaahan kabeh ai ar-rahman mah asma anu tuduh ayeuna kana zat anu gagaduhan eta asma nya kitu ya rahman kitu anu satrasna irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama pikanya ah ku anjeun makhluk Allah nu aya di bumi sanggam nyebatanana makhluk Allah nu aya di bumi ya penurang mah langsung beureun bayangan teh aja lemak meureun. Lega eta teh kanyaan. Makhluk Allah nu aya di muka bumi ieu teh terdiri daripada hayawanat, nabatat, jamadat. Itu makhluk Allah sami. Ya. Urang ka jama mungkin tiasa pak mikanya ah, tapi kana nabatat kadang-kadang teu bisa. Mana nabatat jajadian? Matak bade ngabujeng ka ujung kulon mah baheula duka ayeuna mah pagurunya. Pangpungnya teu meunang dipiteuskeun. Ya, ari teu aya elat ayeuna butuh misalna kanggo iteuk atawa nepi kanggo suruh mah. Ya. Pani urang mah kadang-kadang bari mapah tatangkalan tajong ya. Komo tangkal nu batur mah ulah kacida sanajan jukur ge ya, ari teu aya maksud dimanfaatkeun mah teu meunang diganggu. Kecuali saupami memang ngajadikeun madarat sok kana bet geseran da aya kana kosong. Ya, da kitu. Ayeuna ka hayawana abdi mah nyaah. Kana sasatoan oge nya. Nyaah. Heuh, benar nu urang cing sok nyaah kana batur bisa teu? Kana hayam urang nyaah? Nyaah. Sok marah? Hayam batur sok dipikanya. Cing bae dasar. Yeuh Kang, hampura ieu mah ngalonyeng gimana gitu ngan mun bener mah jeung ilmu kada. Akang mere sangu sacomot ka tatangga ludeung teu nganterkeuna. Tapi lamun mere nyatu hayam mah sacomot da sopannya. Teu engke hayam mah ngagedean diparab ku urang, dipurak ku tatangga tong nyeri hate. Ya, mun bisa mah tapi da subhanallah hese eta teh kan. Ya. Sakalian ucing aya nang nginum we bari yang dina cai leuncang da leuncai urang da digebah atuh. Batur mangahaja nya diakeun. Geuning dina malam Minggu nu iraha, lamun tukang nginum arak wayahna sing loba sodakoh cai he. Cai. Ya ti kopi teh nanaon atuh. Gitu. Sok di tengah jalan ayeuna nu keur panas mentrang nya tagogeun cai sok bilih bade ngaraleuh sugan we ka kumaha euy kerak nu aya dina peujit teh atuh tah nya ku kaalusanana maksudna nya gitu. Nah irhamu man fil ardi nya pi
tapi kanyaah ya. Makhluk Allah nu aya di bumi sok eta mah rek sahawe rek nu kumaha wae ya. Rek anu ngadatangkeun ayeuna karesep ka diri urang, rek nu teu ngadatangkeun karesep ka diri urang dengan catatan teu ngajadikeun madarat. Aya kitu mah jadi madaratnya teu nanaon ya. Saperti mana aya sato ayeuna anu sok nyeureud lebet ka bumi tawa orai asup ka bumi, iula makhluk Allah ai macok budak mah kahade mah beda deui judulna nya gitu. Anu maksadna di mana urang geus mikanyaah ka makhluk-makhluk Allah nu aya di muka bumi. Nah, maka jawabanana yarhamkum man pisama. Yarhamkum maka bakal mikanyaah ka aranjeun ya. Saha man zat, awas tong dihartikeun makhluk aya anu pisama mah nya. Pisamai nya eta anu maha luhur. Tong di langit kadeng hartianana nya. Itu ayah sapali anu nyebatkeun urang nikahnya ah makhluk Allah nu aya di bumi, maka malaikat bakal diparentah ku Allah supaya nikahnya ah kau. Wah bagja kang dipikanya aku malaikat, angkat ka ditu di sarengan, angkat ka dieu di sarengan, lamun aya perkara anu pimadarateun ku anjeunna dihalangan geus diraksa di dinya mah kan. Gitu. Ya urang mah di dunya ayeuna kan paling oge anu rada-rada hebat teh di backingan teh ku jelema lin. Gitu. Ah jelema mah sarua keneh jeung urang atuh nu mulya mah beda backingna oge geus lain jelema deui gitu nya. Nu maksana naon kabeh makhluk termasuk para malaikat ku Allah diamanahan terjama nu tukang mikanyaah ka makhluk-makhluk Allah. Itu. Seueur kan eta mikanyaah teh kadenya minimal mikanyaah ku tingkah, mikanyaah ku bahasa deudeung bageur ujang. Bahasa sepuh geuning Pak ti payunnya sok neneh sepuh mah bari ngusapan kana sirah teh ujang bageur dinoakeun ku emak. Da eta teh teu mere duit ya. Ya, tapi leuwih ti dibere duit atuh teh. Ya. Ai urang ngopan ayeuna budak leutik ngaliwat telepok kana sirahna teh duh eta rek kumaha diusap matak aya geuning dina muharam ya ngusap sirah anak naon anak ya anak yatim maka sabing bilangan rambut anu kausap bakal mangmentakeun hampura ka Allah di urang mah nya gitu ai pawe obor bae diheulakeun muharam teh nya gitu ai santunan mah dipaneri ya gitu ngan kade dari ngusap sirah mah nya budak yatim kade kakolot mah ulah nya ye mang sabatang usapan sirah teu meunang kakolot mah nyai mending teu udah diusap puluh mah nya gitu ulah mah budak gitu nya budak kade gitu tapi kolot ge ari nu budak mah usapan gitu dan gitu nya ye masalah nikahnya anu satrasna Gusti Rasul kantos ngadawuh man la yarhaman nas sajama anu tara mikanyaah ka manusa tapi mah ditahsiskeun ka nas nya taranya ah kajal la yarhamuhullahu ta'ala maka Allah moal mikanyaah ka eta jalma ya. Jadi gampang saleresna makang ari ku ngaji mah nya dina nalika jalma teu karasa nyaraahna ka urang tong ngitung kagorengan batur tinggal introspeksi sejauh mana urang mikanyaah ka jalma ya pan ieu mah aya jalma nu kieu ijin ku kieuna aya jalma nu kitu ijin ku kituna nya di mana atuh letak kamanusaan urang ya dina lebah kieu mah memang eta jalma teh euy goreng tapi dina lebah nu sejen mah mungkin manehanna leuwih alus tibatan diri urang ulah saingga bijil ayeuna anggapan diri urang anu pangalus nah sombong eta masukna kitu maka pikanya ah sifatnya ah jeung sifat sombong mah ieu moal ngahiji kan leupas tina kanya ah bijil sifat kasombong lepas tina sifat kasombongan jama bakal pinuh kukanya gitu
Nah, mata ieu teh kanyaah anu hadir kan. Wayahna nya sing tiasa lah urang sasarengan diajar. Urang teh atuh mun diparangkeun nuju aya meureun harta mi kanyaah ka batur teh ku harta ngan diparangkeun ayeuna urang teu gaduh misalna harta teu diamanahan lain teu boga atuh itu Kang Haji mah bahasana meureun nya da Allah teu nitip ka urang mun nitip mah bakal dipasi minimal ku tingkah jeung ku bahasa nya naon margina tingkah teh luar biasa Pak da loba jalma anu nyeri hate karena tingkah hiji jalma saperti mana hapunten wajhun abisun ya mun ayeuna beungeut anu ngabalieur teh eta teh tidak berakhlak nya. Jadi sepuluh kuma geuleuh ge ka manusa beungeut mah wayahna Kang paksakeun ulah nepi ka ngabuang muka lah. Ya. Papadaning urang aya rasa kesel. Ya. Atanapi ayeuna wajah anu naon atuhnya bahasana mun di urang mah pegureuna teh. Camrut lah gitu nya. Camrut giningannya sehingga batur memandang urang teh penuh dengan keraguan. Aya naon nya si eta? Wis dua poe tiap aya urang tadinya dilak tuh kan mere beban eta teh ka batur teh nya urang teu bisa mere kuarta atulah minimal wajah marahmai heuh da kumaha aya pikiran keur kalut mah wajah marahmai da moal bisa wayahna paksakeun naon sababna keur mah urang boga masalah tong nyieun deui masalah nya gitu wayahna gitu. Hadirin rahimakumullah, dina Injil disaurkeun ku Imam Al-Qatadah. Maktubun wa kaifa tarju ayyarhamakallah. Rek kumaha anjeun ngarep-ngarep kana pikanya ahnati Allah wa anta la tarham ibadahu. Sedengkeun anjeun teu nyaah ka abdi abdina Allah. Ya. Lamun misalna jalma teu nyaah ka abdina Allah, rek kumaha urang ngarep-ngarep dipikanya ku Allah. Wayahna. Keuna mising ayeuna bosan oge jeung kasarna naon sababna? Hariwang. Ya, naon margina rasa peduli teh ayeuna geus menurun di urang. Jujur teu jujur kudu ngaku diri urang. Minimal ayeuna urang mamikir asal geus boga saurangeun, asal geus boga sakulawargaeun geus tara inget mikiran batur urang. Itu. Lah keun bae mikiran-mikiran teuing batur ge cantangku mikiran urang. Tah eta prinsip teu cageur teh. Ya. Husnudzon urang ka batur teu euy malikiran ka urang ngan aya anu mikiran nepi jeung mikiran teu nepi dina anu teu dugina ge teu mubadir. Ya. Ngemutan abdi ge kasalira teh bilih kituna bilih kieuna gitu. Tapi da teu rugi akeun bae ari teu rugi mah. Gitu. Hadirin rahimakumullah, tah eta nya sifat anu rintih bari mayeng sarta kanyaah anu hadir. Anu satrasna anu kedah diupayakeun ku urang kanggo ngaraih darajat muttaqin teh nyaeta hubun daimun ma'ahu hayaun hadirun mika cinta anu mayang maksudna resep karana Allah gitunya. Ma'ahu hayaun hadirun sarta kaisin anu hadir kunaon antara hubu jeung haya dihijikeun biasana ieu teh kan sok parangah hiji jalma resep mah sok poho kae ari ieu mah resep tapi kaera gede ya anu jumaahanana osok bubar pang panerina bakal ngarti kana bahasa kieu ngan lamun jumaahan ayeuna sok bubar pangheulana moal mah ngartian kana bahasa ieu gitu ta Pak Guru ya duka urang sok pangheulana sok maksudna lamun pangheulana mah teu kudu disunahkeun bahasa da bakal ngarti. Ya, kan bisi hilap deui lain teu ngarti, bisi hilap. Ilahi las piradosi wala aqwa ala tah eta hubu jeung haya teh ngahiji di dinya. Hoyong ka surga mah tapi da abdi sanes tandinganana.
ya. Karena naon ningali sifat jeung akhlak kaawonan diri abdi teu pantas Gusti abdi kasur. Tah nyebut teu pantesna teh lain teu hoyong. Ya. Jiga ayeuna jalmi bujangan anu pakir dipikahayang ku parawan anu beuh. Ya, bogoh mah bogoh era atuh da. Ya. Kantos dina hiji waktos para sahabat ditaros ku Gusti Rasul. Hei para sahabat, ya. Sing era aranjeun kabeh ku Allah. Saur para sahabat, kulna nastahi minallah. Muhun Gusti Rasul abdi izin pisan ku Allah. Eh urang izin teh ku Allah. Sabingung aja jawabna ge. Itu. Erek nyebut teu era kuda pirapura erek nyebut era ge sieun ka papanjangan nih jadanya. Itu. Izin ya Rasulullah abdi ge ku Allah. Saur Gusti Rasul qala laisa kadzalikal haya'u minallahi walakinnal haya'u minallahi alla tasfawul maqabir wal bila. Ye, lain ngan sakadar nyebatkeun muhun abdi izin ku Allah. Saur Kanjeng Rasul. Al haya'u minallah walakinnal haya' minallah alla tastawul maqabir wal bila. Cirina jalma anu izin ku Allah matara poho kana kuburan jeung kana burukna awak. Eta jalma anu izin ku Allah. Tah ieu mah rada era urang mah lebah dieu mah nya. Kitu. Kira-kira dina sadinten sawengi inget kana kuburan sabaraha kali? Aya nu maot geuna. Atawa sataun sakali. Sakali padahal sok ka makam gitu nya. Gitu. Tak batur makan anu sejata fakur ngahaja hareupeun imah teh lain ku papahe eta teh bubur. Nyieun kuburan hareupeun imah. Ya, sok urang hurup kuning nyieun hareupeun golodog geura sok kubur. Gitu. Maksudna naon? Jadi nalika bade kaluar ti bumi urang emut kana maot, bade lebet ka bumi ge emut kana maot. Asa can pernah simkuring nepi ka umur sakieu taun ningali hiasan dinding di hiji imah gambar kuburan. Kamu aya nu pernah ningali? Dipangpang dina dindingnya gambar kuburan. Kuburan asa jarang nya. Kitu, teu teu aya. Naon sababna dihantui ku iblis urang mah disingsieunan ku beja. Tong boro-boro kitu kakarek ningali jeung ngadamu ge geus muriding bulu punuk. Padahal mah jalma nu izin ku Allah mah tara poho kana kuburan jeung tara poho kana burukna jasad urang. Yen jasad urang teh bakal buruk. Jasad urang lamun bahasa simpelna asal tina taneuh bakal balik deui kana taneuh. Carita hirup mah nepi ka dinya. Itu. Anu satrasna jeung tara poho kana urusan patuangan. Eta jalma nu izin ku Allah. Salebah dia mah urang ge tara poho nya kana geus beuteung bener. Ek sare mikiran dahareun. Hudang sare dahareun kitu. Alhamdulillah cenah talebah dieu. Ye wa ma waa ye teh. Lain ingat kana patuangan kana eusina nya jeung perkara nu aya kaitanana jeung beuteung. Maksudna tara ngalebetkeun perkara anu haram kana patua. Tah eta jalma nu izin ku Allah. Moal kuatkeun Pak Guru jika nanti jalmi ayana sapalihna nya panginten nu kiat aya. Panari kolot baheula mah nya mending keneh hirup malarak daripada nyeri sakarat. Ya. Ci kira-kira pantar urang kieu sanggup gitu. Urang mah lain. Ya. Daripada ayeuna hirup malarak mending keneh nyeri sakarat. Jelema ayeuna mah
maksudnya naon eta nu dilanggar ku Allah di pigawe berarti milih nyeri saka nu penting hirup rata status sosial jeung ba jeung batur cilaka eta mah teu boga kaerah nu kitu jami nu gaduh ka izin mah henteu ya memang batur ieu teh teu apaleun ya lamun dituang ku urang hargana mahal rasana ngeunah tapi ieu teh barangna teu jelas halal erek subhat komo deui ha teu wani yeun batur mah kang nuang naon sababna era ku Allah kuring karena Allah teu marentah ayeuna ngeusian patuangan ku barang anu teu pantas dieusi dieusikeun nya kitu wayahna wa alla tastawir ra'sa wa mahawa cirina jami anu gaduh ka izin ku Allah tara mohokeun kana mastaka ya waktu ada urang ge tara poho kana sirah wa mahawa ya jeung perkara anu meliputi kana eta mastaka maksudna tingawitan soca cepil pangambung lame ta eta diraksa nya emut kana mastaka teh lain emut teu inget kuring boga sirah sanes kitu ya ataku para ulama dijelaskeun yeuh lamun aya ayeuna barang anu katingali nu teu pantes ditinga tah kudu kieu carana lamun ayeuna aya cariosan anu teu pantes didangu tah kudu kieu carana lamun aya ayeuna picarioseun anu teu pantes dicarioskeun tah kudu kieu carana di elmuan kabeh eta teh Pak ya lain ayeuna nempuhkeun ka batur da kuring ge geus hoream ngadenge maksiat tengan eta we tuda batur nya nyeretelna deukeut urang wae jadi we urang kabawa dora doraka jadi nyalahkeun batur tong dimaksud komo deui ayeuna diindah-indah tong dimaksud kan ya sok ari teu dimaksud mah ayeuna modelkeun bapa mapah di sisi jalan ningali koral di jalan sugan sok aya resep atawa ngewa ah acuh we geuning ya oh sok diitung ayeuna juruna tiap koral hiji-hiji tara ah mapah-mapah we lempang di dinya urang cik lamun ayeuna ningali misalna anu pimaksiatkeun oh sok ditegas-tegas tah kitu makna anggap we koral di jalan tong dituju tong dimaksud nya lain ditegas-tegas eta euy bitisna kakarek jiga kitu komo pi wah eta mah geus lain cari dimaksud eta mah nya naon margina lamun rek ngadadago nyal se kosongna dunya tina bentuk maksiat rek iraha jeung geus campuh kayana mah di dunya nya lamun ayeuna dadanguan anu misalna teu ngajadikeun sababiah maksiat rek di mana urang cicing rek di kebon abi mah di ditu di gunung nyaung-nyaung leuheung mun geus peunuh ku elmu palebah ayeuna elmu teu aya hirup ayeuna nyalira rek kumaha cara ibadah urang ka Allah teu dianggap sae matak nu pangsaena jalma mukmin nya eta anu mukhalid jeung papada manusa dalam arti nyampur jeung manusa sarta kuat ku pilara nu datang ti manusa keun nu moyokkeun antep sing wargeun moyokna ya anu ngomongkeun bae sing wargeun ngomong nu penting urang tong keukeul kamaranehna kitu naon sababna lamun teu kitu rek ti mana ladang amal urang kan ya tah ieu nu bertalian jeung masalah mastaka ieu teh nya ayeuna masalah misana lambe da urang ge lain teu bisa nyarita lain eueuh pitemaleun ya ngan diemut ku urang ieu perkara mun ditemaleun lain pibeles ah mending repehkeun bae atuh meureun repehna oge jadi dosa apan teu imkan ngobrolna leres teu Pak ya sok ayeuna misalna tatangga nya atawa baraya nya aya anu rek ngayakeun hiburan cing sok imkan akan nyarek teu ya hate mah kakajetan hayang nyarek tapi kan itu hak batur da di urang geus pabeulit ayeuna oh itu mah urusan pribadi urang teu bisa ikut campur pan geus bingung geus dikitukeun mah ya dina nalika manehanna ngalaksanakeun urang bakal ayeuna kacaretan kumaha carana urang mah hayang salah salamat kumaha bae carana di dinya mah gitu ulah ngajadikeun alasan sagala kadenya
Wah tuh udah eta ta awewe ora pantong di tembong-tembong. Atuh nyamuk di dorakaeun ulah ditingali. Wah tuh data ieu kana ciri teh loba di dedengean. Atuh apal pimaksiateun mah ulah didangukeun. Apal ieu bahasa teh di dorakaeun ulah diucap. Tah kitu mah diajar mah kan. Gitu keun we, teu naon. Naon margina susah kan. Ibarat urang ayeuna ibadah ka Allah ngadadago nyalse moal matak eta teh nya. Hayang bersih pendengaran, hayang bersih penglihatan ngadadago teu aya maksih susah kan. Ngan walaupun susah da urang mah target tetap kudu salamet. Hadirin rahimakumullah. Anu satrasna di dieu aya salah sawios ulama ngajelaskeun. Jalma anu tiasa ngaraksa kana angga watak badan tina bentuk maksiat nyaeta jalma-jalma anu ngagaduhan kasieun sieun ku siksa ieu teh kanggo awam mukminin badannya gitu. Paling alusna ge muhibin eta teh nepi ka dinya teh acan pangsaena kada. Da ibatur mah lain sieun ayeuna ku siksaan sieun pegat jeung al sieun poho ka al kitu. Mana di antawisna? Nyata dina lisana eta jalma. Ngajauhan tina kidzib, tina gibah jeung kalamul fudul. Tadi kan berkaitan jeung ngaraksa mastaka ieu teh. Kizib, gibah, kalamul fudul. Nya naon gawena atuh bahamna eta jalma? Masgulan bi dzikrillahi wa tilawatil Qur'an wa mudzakaratul ilmi. Da eta pada melanana. Gibah teu aya, kizib teu aya, fudul teu aya. Kalam fudul teh nya cariosan anu laga leuleuwiheun atuhnya, anu leuleuwiheun. Diganti eta sifat-sifat anu awon teh kunaon? Hiji bi dzikrillah, zikir ka Allah. Nu kadua na wa tilawatil Qur'an. Tapi ke cenah kamari mah tamat sasi Ramadan mah ya ieu geus sabaraha jiji. Dapat dibeda-beda. Pan cenah aya dina Ramadan mah atuh berlipat ganda gitu. Ari ayeuna mah henteu lipat. Tah eta kaciri pisan nu pangarahanana teh nya amalanna teh. Batur mah istiqomah kan. Kamari ke Ramadan abdi jam saanu ngaos Quran. Itu udah cina ayin anama rariweh nya emang salah gitu atawa dosa lamun maca ayat anu apal ari nunges apal Quran sanes. Kamari maaf dimaca teh surah al-baqarah dan ningali Quran ari ayin ama teu bisa ningali Quran ai katalar henteu atu al-ikhlas ya datu jadi dora kan bisa nyek 2000 balik ya sami-sami gane maca Quran terus deh urang mah sok kadeh oh da boga hanca atu hayang nulikin hanca. Eta mah lain hayang maca Quran kan hayang pamer ku khotam. Ngarah aya bejakeuneun ka batur ye kuring geus tamat ku Quran. Pang ari maca al-ikhlas erek hatam moal. Moal hatam maca al-ikhlas mah 2000 balik ge. Gitu. Tah kitu wayahna tilawatil Quran. Nya minimal kang urang teu apal hartina teu apal tafsir da lain mufasir. Atuh bener maca ceuk ilmu nu aya di urang minimal eta teh nya kitu da can aya ilmuna maca matuluykeun ngan ilmuna nuturkeun kitu anu satrasna wa mudzakkar tah teu zikir teu maca Quran cik atuh ngobrol teh ngobrol nu manfaat mudzakarah ilmu ngobrolkeun ilmu kitu. Sapa eta mah kumaha carana we da aya ta panukeurna aya abdi kabiasaan dina kidzib atuh ganti ku zikir abdi kabiasaan dina gibah ganti ku ngaos Quran abdi kabiasaan kalamul fudul ayeuna mah mudzakaratul ilmu tah kitu
Geun ari geus aya mah Kang ilmu nanya diurang can bisa ngamalkeun bulan ayeuna atawa taun ayeuna geus sugan geus kolot pisan gitu tah nya. Piraku aya geus kolot mah da meureunan nafsu nya masih naon masih kene gede ngan awak teu ngiji teu ngijinan ari ayeuna mah pan atuh da nafsu bedas awak bedas gitu. Dan kade eta teh nu rek ditetepkeun dina amal ku Allah teh nya rupa-rupa eta teh bae nu rek ditetepkeun dina amal saperti mana aya nu digeringan eta teh nya dagongan keur cageun tara cicing dina amal nya aya nu dipakirkeun eta teh ku Allah teh dagongan keur beunghar mah tara aya nu paling parah dihinakeun tah nya gitu dihina da keur mulya mah tara amal gitu. Sampai eta memilih rek kana dago nu mana heula datang, rek urang hideung memeh dicepret atawa rek kana dago dicepret. Hideung dicepret, ya. Memeh dicepret. Tong, mending dicepret heula nya. Kitu amal ge bari ceurik da geus nyeri, ya. Mending sadar ti ayeuna gitu. Ya, gitu. Pilihan lah eta nama Kang. Gitu. Nah, anu satrasna jalma-jalma anu ngarasa izin ku Allah. Ya. Ayyahofa fi amri basorihi ngarasa riskan ngarasa siin tina urusan paningali sok gerak tinggal dina ahlakul banin baheula mungkin pernah ku urang kabuka ari adab-adaban mapah kumaha aya adab-adaban mapah aya tong gancang teuing ari mapah teh entong belun leres jeung pandangan entong ayeuna culang cileung eta adab-adaban mapah apunten ieu mah ngemutan lain mamagahan da teu pantas mamagahan ka kolot nu kieu tapi kan urang mah mapah walah ka ditu ka dieu ku kurilingan ya kitu teu kenging salamasana mah eta ya kitu naon margina yeuh ka kunaon ayeuna misalna nuju mapah seakan-akan diparentah kudu tungkul. Geseran sok biasa. Kosong ya. Asa gede. Pangersa di lebat. Ya paling dia, Pak, di. Geser, mut kada sa alit sok aya. Nah, gitu nya. Jadi lamun ayeuna mapah urang rada-rada tulang cileung gitu nya, yakin eta teh Kang setiap perkara anu katingali ku urang eta jadi fitnah karena diri urang ya jadi fitnah karena diri ngaganggu eta teh kan contoh lamun ningali ayeuna kendaraan anu sae kusabab urang luak li pan satidakna bakal kapikiran sabaraha hargana saha nu bogana leres teh ngalamun ayeuna kana diri urang lamun eta kendaraan contoh mobil lah lamun eta mobil kabeuli ku urang rek di mana nyimpen ai bogana nepincang tah kitu ngaganggu mata geus mun mapah ayeuna cik paribasana tungkul lah katanya tapi tungkul ge lain tungkul dongko nya tong luak li teuing lah gitu. Nah, aya gaya mapah teh pan ayeuna aya nu lege geuningan ulak cangkeng mapah teh nya sagala ditempo sagala ditanya nempo imah alus imah saha ieu biar sabaraha ngabanguna emang rek naon kitu rek mantuan maneh nya ieu Kang nu ngaganggu kana diri urang mah tak dina akhlakul banin dijelaskeun nya hiji ghaddul basor menundukkan pandangan naon sababna yeuh nu disebutkeun ayeuna paningali soca nu dileupaskeun poe ieu ku urang tah dina suatu saat nanti teh bakal balik ka urang nyiksa kana diri urang eta panempo teh. Ya. Karena gampang mah lamun dihartikeunana nya mun misalna nisbat ka pamaget sok ayeuna lalaki. Ya, nu pernah ngora baheula, nu pernah ngora ieu mah nu teu pernah ngora mah bae. Ningali awewe alus pan eta dipikiran. Urang mana budak saha geus kawin acan mun acan kumaha carana hayang beunang cingcok nyiksa teh eta ka urang tuh nepi ka ayeuna tuh nepi ka ayeuna geus hayang nyebut nepi ka ayeuna mah nya nyiksa eta teh nu kana ritu teh kan
Mata ayeuna diatur ku agama jalma anu boga rasa kasieun dina ngaraksa mastaka teh jiga kitu nya. Anu satrasna aya khofa fi amri yadihi fala yamudanna biyadihi ilal haram. Jalma anu boga rasa kasieun ku Allah ngaraksa dina urusan panangan nya. Sok-sok aja geningan dina stiker tangan-tangan jahil gini pokoknya gitu. Tangan jahil mah pan para cicing gini ngopepang wehnya obatur nunutan dorek cilik nanti ya gumawe tak gitu ya. Jadi dihindarilah nu gitu dah ya gitu. Naon margina iya anu sadaya nak disebatan di dia teh fa innama yamuddu yaduhu ila ma fihi ta'atullahi azza wa jalla. Tapi panon panangan diatur disetting kumaha carana sing migawe kana perkara anu lebet kategori ta'at ka Allah. Allah. Tak gitu. Ya. Hadirin rahimakumullah. Anu satrasna jalma anu boga rasa kasieun nu kaluar ayeuna tina rasa era era ku Allah naon sababna ya. Di dieu disebatkeun ku para musannif ya. Ngaraksa kana perkara wa manistaha karomatal akhirata ya da'u zinata dunya hunalika istahya al-abdu minallah. Nu terakhir jama' lamun bener-bener ngarasa izin ku Allah ya. Eta jama' bakal milih atawa mentingkeun kana kamulyaan akhirat ninggalkeun kana perhiasan dunya. Itu wah, cenah ieu mah lain jang umur anu kakarek sakarieu taun kudu jang aki-aki, mun aki-aki teu bisaeun kumaha? Ya. Diajar jang ti ayeuna oge. Matak carana jama ninggalkeun ayeuna kana perhiasan, kana kamewahan, kana kamulyaan dunya teh teu sami eta teh carana. Gitu. Aya anu ninggalkeun kana kadunyaan karana memang geus ngarasa teu penting. Tak ieu mah nisbat ka jalma nu mampu. Mampu urang ge meuli nu kitu ngan kuring mah geus ngarasa teu penting, teu digaleu. Aya anu ninggalkeun kamewahan dunya, perhiasan dunya karena naon? Teu mampu ieu mah. Karena teu mampu. Lain teu hayang tapi teu mampu. Teu mampu tak ieu mah lamun dibere jagjag mah yakin bakal. Terus teh. Ya. Kan kade ngan aya cirina eta teh lamun anu teu mampu mah ya sok aya naon? Sirik. Terang sirik. Ya. Gini cek paribahasa, sirik teh tanda tak mampu. Tak mampu, bener teh? Ya. Lah gaya-gaya teuing pakaian mah nu penting maka tutup aurat. Jiga nu heureuh bahasana mah ahli sufi berarti gableg duit teh namanya. Gitu. Ulah nu kitu mah. Lain alus anan. Ieu mah sanajan aya geus kuatkeun dirina ninggalkeun. Nah eta nu hebat mah kan. Ya, jiga urang mah alah jiga sim kuring kieu lain teu hayang teu kaduga sim kuring mah ieu teh. Ya, mun boga mah jiga na leuwih tinu araya di dieu. Ya, gitu. Naon sababna karena batur ngemut izin ku Allah ku sabab sakabeh aplikasi dunia cantang tu jadi nilai ibadah yang bakal di akhirat mewah naon kadunyaan urang disangka mampu ku batur cantang tu urang bakal jadi mulia di akhirat di hadapan Allah. Mata sederhana hidupna gitu ya. Kan kade ngamun ayeuna misalna hayangan teu mampu mah ulah ngahina kanu mampu tah akang madayeuna atos ku Allah dibere kesempatan kantun ayeuna mah akang ngirangan kana potensi nu aya kana ayeuna naon kamampuhan anu aya supaya teu jadi madarat tak kitu mah tak dikurangan ku Allah ya gitu. Hadirin rahimakumullah.
Anu terakhir, pikeun ngaraih darajat muttaqin di dieu disebatkeun nyaeta ilmun nafi'un ma'ahu amalun daimun. Ilmu anu nafe sarta amal anu langgeng. Ta'an lamu minal ilma minal ilmi masyiktum anta'an lamu falayyan fa'ukumullahu bil ilmi hatta ta'malu bima ta'lamun. Kudu diajar aranjeun kabeh, kudu nyuprih aranjeun kabeh kana ilmu masyiktum sakarep anjeun. Aya nu ngahartian teh sakersana jenenge, sakarepna tenana. Anta'an lamu kana yen diajar aranjeun kabeh. Matak dina urusan milari ilmu mah punten-punten teu aya pembatasan sanajan. Ya. Kecuali anu dibatasna di nas ayeuna ku Al-Qur'an. Saperti mana ilmu falak anu gesang nganyatakeun atawa nganyahokeun nyawa jama, da eta mah ku hukum ditemenangkeunan. Ya, karena mudah kana madarat eta. Kitu teu kenging deui ka dinya. Ya, ah kuring mah erek ngarah nyaho tempo si anu wadalna poe naon. Ya. Jam sabaraha lahirna, tuluy bae diitung ayeuna, tapi maotinana teh poe anu jam saanu, waulah eta mah. Gitu. Sanajan memang bisa oge okay, gitu, tapi teu kenging. Ya, ngan dina masalah ilmu mah di dieu ta'an lamul ilma. Ya. Pek diajar aranjeun kabe kana ilmu, naon sababna? Sing saladar yeuh ahli-ahli ilmu, ilmu nu aya di urang hakikatna lain milik urang ngan sakadar titipan ti Al. Naon sabab hakikat manusia mah bodo kabeh geus aya nu boga ilmu. Dina nalika kasaksi aya ilmu di hiji jalma nya matak disebatkeun al insan majaliyun madzhirun. Manusia mah tempat dohir afal jeung asmaana Allah. Lain ilmu nu si eta Allah keur tajalli dina sifat ilmuna di eta jalma. Cik saha jalma boga ilmu? Lain nepakna salian ti aing teu pantas di guruan, jeung salian ti aing eueuh nu pantas dianggap jadi guru. Wah, warasatul Fir'aun eta mah ilmuna nu kitu mah. Ya. Kaduana nu kudu jadi kasadaran teh illa qalila. Ilmu nu dipaparinkeun ku Allah, nu diamanahkeun ku Allah ka manusa, saalit teu aya nu sampurna. Leres teh? Cok urang dina ilmu kieu mah apal, ilmu nu kitu teu apal. Ya. Ayeuna meureun misalna hapunten ye. Namun misalna ayeuna urang ilmu melak cengek mah urang jagona karena diamanahkeun ku Allah, urang mah bisa. Tapi ayeuna dititah melak cau buruk wae tara jadi. Karena naon teu aya nu sampurna. Matak erek ngaguru mah brang wae sok saluas-luasna ngaguru manepi ka mana. Ngan hiji guru teu meunang ditekadkeun sakabehna di pi guru. Tah lebah dieu kuring ngaguru, lebah dieu mah kuring teu. Lebah dieu kuring nuturkeun, lebah dieu mah kuring teu. Ai diajar mah teu naon sok saluas-luasna diajar. Gitu. Sabab ilmu mah saalit ewang, teu aya anu sampurna. Komo ilmu nape mah kan? Ya. Da beda ngahartikeun nape teh lamun ayeuna cik awam wa mukminin nu disebut nape teh lamun sakola jadi pejabat kadituna, lamun masantren jadi kiai. Teu kitu teu manfaat cik awam wa mukminin. Padahal mah hakikatna mah teu kitu ieu. Cantang tu ayeuna nu jadi ustad oge okay, bener manfaat, nah, bener teu? Ya, ilmu na alus jadi ustad ngan dina keur jadi ustad na teu wawuh ayeuna ka Allah ngaku sifat-sifat Allah teu jadi alus ustad na oge teu. Ya. Anu jadi misalna ayeuna pagawe ngarasa yen ieu rezeki teh ladang kuring kahebatan kuring, mun kuring teu hebat jeung teu pinter moal ngaraih darajat ieu atuh sombong meureunna. Manfaat iya sanajan jam ukuran dunia masuk sukses. Yes.
Jadi ilmu anu manfaat sarta amal anu langgeng. Da ieu teh Kang hapunten ya. Da sebenarnya mah Pak Guru mesti kudu dijelaskeun, mesti disebut ilmu nape mah ilmu ilmiah nya. Ilmu anu ilmiah anu nuntun kana amali. Nah, ayeuna mun dibalikeun ilmu nape teh amal nu make ilmu geus cukup disebut ilmu nape mah. Kitu. Ya, ilmu anu manfaat, amal anu lah. Jadi teu disebutkeun ilmu nape lamun ayeuna teu aya amal. Tah kitu. Ya. Aduh, eta mah urang ge beunang beunang nya mangkaning ka nyaho mah geus rada loba na sirah teling. Ngan amal saeutik ge. Terus deh. So, pasunatan apal, qobla apal, ba'da apal, ayeuna asup. Pardu berarti teu amal eta teh kana ilmu. Kada bisa jadi teu nape eta ilmu. Dien ka batur we heuh si eta euy mah santren 15 taun balik jadi tukang kredit teu mangpaat ilmuna nu ngomong nu teu mangpaat mah si itu mah jadi tukang kredit teh amanah hirupna dina dagangna nya ngan beda jalan batur jadi mahbubna Allah jadi kakasih Allah tina ngawuruh ku sabab diamanahan santri si ieu mah amanah dina dagangna atajiru sodik kana maifil jannah itu jadi ayeuna umat Rasul anu bagja ieu ge sasarengan jeung baginda Rasul di akhir. Tuh, jadi ulah salah ngartikeun anak kabeh. Ya teu euy, gelarna mah luhur, ngan teu jadi pagawe lebar mangkani bapana ngajual balong, ngajual sawah teu jadi pejabat ci ieu mah teu manfaat. Weh, salah ngartianana. Ya, yeuh anu pangterang-terangna kana akibatul umur teh Gusti Allah. Anu pangterangna kana akibat sagala perkara teh angin al cek Allah si ieu maku kami dipinterkeun sakolana diluhurkeun ngan moal sakolana teu pati luhur karena Allah apal da si ieu mah jujur jeung amanah jieunkeun ku Allah sebagai anu ngartos nya tak kitu janten wayahna nya moal aya jalma anu disebatkeun. Padahal cape lokal ya teteh pak nukarar itu teh cape lokal sabab kan cape di alam dunia cape nusa benar nangan ukur ayat 2 hiji cape milari ilmu iya surang cape milari ilmu cacan namun sababna ingaran cape mah jika urang nangan duit wah kaditu kodio tiba baranti ya capek nu berarti mangan dua hiji capek milari ilmu kadua capek diajar ngamalkeun tah ngan sakitu capek usaha capek nyabaran capek itu tong sok ngomong lah lokal eta mah capek geus we ka capek mangan aya dua ieu capek euy naon ngaji kakarek tadi urang ge tas asar ngaji tas magrib oge ngaji de ngaji nepi ka datang isa teh ngalungsar capek balas nga nah eta capek nu berarti pandai urang mah barora kaduana capek diajar ngamalkeun nepi ka ceurik dicai teh naon sababna hayang wudu nu walatra hayang ngamalkeun karena pan urang mah omeh oge kan teu dielmuan apa bab suci teh apa tartibna wudu apal kakuduan wudu apal da teu dipigawe berarti teu pernah capek ngamalkeun ilmu teh ya naon sababna aya oge ilmu di urang lain capek diamalkeun capek teh nganilai batur nu teu akur jeung wah eta mah jadi dewan artinya gitu wayahna Kang da kitu nya mudah-mudahan urang sedek lebetkeun jami-jami anu takwa mungguh Allah Subhanahu wa taala. Ilmu anu parantos dipasihkeun ku Allah, mudah-mudahan ditiasakeun urang sadayana kanggo ngamalkeunana. Urang cekapkeun sakitu, nada ageung hapunten tina kakirangan kalepatanana. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa sallim daiman al-amada. Salli wa sallim daiman al-amada. Wa alihi wa
madesang kulawargina kanabi Muhammad sang kulawargina sholli wa sallim da Yeah.